Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu liyuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afatumarunahu ala ma yara, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati 'inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Tsumma alhamdulillahi rabbil alamin. Pengatur waktu, penata acara nu ku sim kuring dipihormat, wabil khusus ka operator sound system, ehona dikirangan saeutik, dikirangan. Wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar Masjid Jami Nurul Bayan, keluarga besar masyarakat Blok Salamanggu, Desa Maja Selatan, anu dimotori ku para kaula muda nu aya di Salamanggu, kalawan bantuan, dorongan, doa, dukungan, motivasi ti para kesepuhan, oge dibarengan ku segala rupa pengorbanan, anu korban ku harta, anu korban ku tanaga, anu korban ku pikiran, sehingga hakikatna izin Allah nangtoskeun dina wengi ieu urang tiasa ngagungkeun mieling karena diisrokeun sareng dimi'rajkeun jeung junan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segala rupi pengorbanan urang sing jadi tabungan-tabungan amal soleh sampereun di poe kiamah nu insyaallah bakal ditukerkeun sareng karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Rizkina, ekonomina, usahana urang dieu sing langkung dibarokahkeun kanggo bekel ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Makana pantes ku Nabi dipiwarang milarian dunia jang bekel ibadah. Kasbul halali wajibun, neangan duit tina jalan halal teh wajib kanggo bekel ibadah. Da teu jauh teu jauh ti biaya ai kikieuan teh. Nepi ka sataun ya panitia kukurilingan mau proposal. Geus selecak dibanting ka ditu ka dieu. Alhamdulillah da urang mah jujur teu munafik, butuh kudu doa. Duit, duit. Teuing aya hareupan awewe dina sirah tenagan duit dina sirahna teh. Butuh kudu duit. Heueuh doa butuh, duit butuh. Leres teu? Butuh kudu duit jang bekel ibadah. Pan aya caroge euceu ge nu kuli macul misalkan di sawah batur panas panon poe teu dirasa, pan eta teh syariatna keur neangan duit jang bekel ibadah. Aya nu salakina ngojek berang peuting banting tulang ngakut penumpang ka ditu ka dieu tiris panas teu dirasa, syariatna eta keur neangan duit jang bekel ibadah. Kuring ninggalkeun keluarga unggal peuting ka kalayangan mapai lemur batur, pan ieu ge syariatna keur neangan ridho Allah. Astagfirullahaladzim, sia teh karak ge papanggih geus mitnah. Ih, urang dieu mah kararitu. Keur neangan duit ongkoh. Atuh geus kapalang dipitnah ayeuna mah. Supaya kuring di dieu ngaji menang amal. Astagfirullahaladzim, ya kana duit deui wae. Engke kuring balik ti dieu mawa doa. Teu sangka urang dieu. Nabi Muhammad. Subhanallah. Butuh urang ku dunya jang bekal iba. Atuh lamun teu diwajibkeun neangan duit moal bisa nyieun masjid keren model kieu. Leres teu? Atau moal ngayakeun, moal bisa ngayakeun syiar Islam, ibu ge moal bisa nutupan aurat, pan eta nu dipake nutupan teh make duit meulina. Leres? Leres? Tolabul halali wajibun, tolabul halali faridatun ba'da faridah. Neangan duit nu halal teh wajib hukumna, sabada migawe wajib, jang migawe wajib gitu. Neangan duit teh sabada migawe wajib jeung jang migawe wajib. Ulah gara-gara oh neangan duit ge wajib, salat ditinggal-tinggalkeun, salah kaprah. Justru urang melelean dunia jang bekel ibadah. Da urang ge bisa nasib ka Mekah, umroh, haji, pan syariatna doa heula karak duit. Heeh, da piraku leumpang ka Mekah, sok hayang nyasar di laut. Mudah-mudahan sing digarampangkeun rezekina sadayana kanggo bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus para alimin ulama, para kiai, para kesepuhan, guru-guru sim kuring nu sami nampa hadir di haflah mubarakah, bil khusus kertana pun bapak ti Argalingga, alhamdulillah tiasa hadir. Subhanallah, urang nu ngora kudu kamotivasi, abah tos sepuh ya terus hadir, alhamdulillah. Mudah-mudahan jadi motivasi jang urang nu ngarora ya. Ya, urang sing giat tolab ilmu. Doakeun ya para ulama, para kesepuhan sing diparanjangkeun yuswana, sing ditambi-tambi sehat wal afiat, tambi-tambi barokah ilmuna, tambi-tambi milik rezekina, tambi-tambi istrina. Ke teu kudu riweuh, teu kudu antara ya dan tidak. Ya amin, tidak ngejedog. Itu nini geus calangap rek amin teu jadi kunaon eta. Meuni kagok geus a atuh tinggal min. Ya pamegat sadayana satuju? Satuju. Ibu-ibu setuju? Pasti gampang teu kudu riweuh. Keun dua nu terakhir ulah waka. Daripada kuring turun ceramah dicekek nini-nini. Nu penting para ulama, para kiai, para asatid, para panjang yuswa, sehat wal afiat, berkah ilmuna, berkah rezekina, dipaparinan turunan-turunan saroleh solehah anu mampu neraskeun perjuangan-perjuanganana, amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus ka aparatur pemerintah setempat, baik sipil, TNI, Polri, nu sami ku sim kuring dipihormat, mudah-mudahan sing dijadikeun pemimpin-pemimpin anu amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tipayun mangga urang sami-sami manjatkeun biji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwah salam kaulujengan boga tetep salalawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana. Habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka para durriyah-durriyahna, ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in atau tabi'in, ka para ulama-ulama salihin, katut ka para pengikutna, khusus urang nu hadir di ieu tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh hapunten kalangkung pun lanceuk anu ti kawali tadi nembe pisan lungsur tina panggung dengan suara emasnya qori kita, kebanggaan kita Kiai Haji Abdul Aziz. Mudah-mudahan segala rupi cita-cita sing dikabul. Anjeunna keur ngabangun pesantren tahfidz Quran sing diijabah ku Allah, sing digampangkeun rezekina, amin. Doakeun, doakeun qori, subhanallah, suara emasnya dilantunkan. Ibu hoyong teu gaduh putra suarana kitu dipasantrenkeun henteu? Rek jadi di mana? Yang buka budak bisa qori masantren henteu, jadi di pos ronda pasantrenkeun. Hayang boga budak bisa ibadah, osok dididik ku indung bapana. Rada erang ngajawabna ge, boro-boro ngadidik anakna indung bapana ge teu beuki. Majelis taklim gigireun imah pura-pura teu ngadenge. Aya nu kitu di dieu tuh kan, aya jelas di dieu mimitina puguh. Tapi sanes ibu-ibu, bapak-bapak ieu mah. Ibu-ibu mah kana pengajian mah Masya Allah di mana-mana paling kompak. Jujur, lain muji hareupeunana, Pak. Tak kuring lamun ngirikeun pangajian di Cikampek tara loba ngondang lalaki, tara olok undangan. Sebarkeun 500 ka bapak-bapak nu datang limaan. Aki-aki kabeh. Nu opat sare, nu hiji batuk. Mending ngondang ibu-ibu. Teu olok undangan, ibu-ibu mah cukup 5 undangan, kelima majelis taklim ibu-ibu nu datang 500. Hebatna ibu-ibu tah. Ngan olok kejo. Eta panyakitna awewe teh. Teu kop diasongan kue, saseak. Songan ranginang, tetet jeung piringna leungit. Mun nyuguhan bapak-bapak awet. Oh di lebet bumi tadi ararawet, cau ge awet, bapak-bapak mah kararieu. Modus nempo batur meleng. Batur meleng cau leungit hiji. Digantongan, dikantongan ku bapak-bapak. Sok gerak kodokna calana aya cau. Cicing nini-nini kos nu ngarti wae cicing. Ya Allah ya Rabbana. Tak mudah-mudahan sing paranjang yuswa ibu-ibu, amin. Ya gerakan pengajian ibu-ibu jeung eueuh kacape ibu-ibu mah. Isuk-isuk aya minggonan hadir. Bada lohor aya pengajian datang ibu-ibu tah. Peuting hadir deui eueuh kacape. Komo nu pangajian isuk-isuk geura ibu-ibu masyaallah padahal di imah loba pagawean rela ninggalkeun lah pagawean ah rek ngaji heula keun nyeuseuh mah engke balik ngaji aya nu kitu nya. Tuh bahkan anu nekat ibu-ibu mah ka pangajian mamawa seuseuhan. Oh aya rek nyeuseuh kiai. Ya hebatna ibu-ibu. Jeung loba variasina ngaji ibu-ibu mantak tengah parangurangan pinuh wae. Atuh arisan aya. Ngiriditkeun kolor tiung aya. Nepi ka seragam geus 3 mulud can lunas-lunas aja nu kitu. Hebat ibu-ibu mah mantak balik ngaji lain setor ilmu ka salaki lain setor bayareun. Doakeun sing berkah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Oh biasana aya tema geuning eueuh ieu mah. Gamar lampu geus sakitu. Ya panitia satahun persiapan bisa na teh nyetak lampu we sakitu. Siga tuh foto aing di dinya. Ah sakieu ge aya sia ah. Sia nyumbang henteu sia. Bisa nama hido nyalahkeun. Biasana kuring ceramah tablik aku brrr tema foto ai biasana. Ai di dieu mah teu biasa. Keun bae. Foto lampu we deuleu tah eta teh. Aya. Aya. Sanu rek maca di ditu di jero. Di dieu jeblak. Geus lah teu kudu dibahas geus tong dipindahkeun. Cenah nungguan masjid we eta tema di ditu. Hadirin hadirat rahimakumullah, udah aya we bahaseun teh atuh da. Urang teh ieu teh keur memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Ieu kalimat memperingati dicacandak bae setiap acara hari besar Islam memperingati, memperingati. Dina bulan Rabiul Awal urang memperingati. Euy. Astagfirullahaladzim. Dina Rabiul Awal urang memperingati Maulid Nabi. Dina bulan Muharram memperingati tahun baru Islam. Ramadan memperingati puasa. Ai puasa lain diperingati dipigawe. Memperingati nuzulul Quran. Bulan Rajab memperingati Isra Mi'raj. Ngan eta memperingati dicacandak bae. Ieu ge memperingati. Berarti Asep kalimat memperingati satu kalimat yang punya makna spesial. Betul. Punya makna yang begitu hebat. Leres. Naon Asep makna memperingati? Hiji, makna memperingati aya nu diinget-inget. Dua, makna memperingati aya nu diingetan. Tilu, makna memperingati aya nu boga ingetan. Ya beda-beda maknana. Hiji makna memperingati aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad. Enakeun lamun di dieu panitia ngadamel huruf Allah jeung Nabi Muhammad ningali lagi jadi ibadah. Nya engke mah biasakeun nya. Ameh aya bahaseun. Ngeunah nunjukna memperingati lampu. Gak cicing sih ah, bisa nyalahkeun wae. Memperingati diisrokeun Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi makna memperingati nu kahiji naon? Aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad. Naha Nabi kudu diinget-inget? Jawabanana supaya tambah kekuatan iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad, bahwa teu aya deui nabi, teu aya deui rasul sabada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nabi terakhir, rasul terakhir, sabab Allah teu nurunkeun deui syariat sabada Nabi Muhammad. Sadayana syariat para nabi, para rasul Allah terakhir disampurnakeun ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad. Kullu syariatin mansukhatun bi syariatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasul Allah terakhir disampurnakeun ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad. Sing yakin, sing kuat keimanan patekadan, ulah kabawa ku sakaba-kaba. Ulah gampang dibibita ku dunia ku pagawean, make kudu milu percaya aya deui nabi sabada Nabi Muhammad. Maaf, harga mati, tidak ada tawar menawar. Nabi Muhammad nabi terakhir. Titik, segera kalapa. Protes, babetkeun titikna. Yakin? Setuju? Setuju bahwa Nabi Muhammad teh nabi terakhir. Iya fungsina peringatan teh supaya kuat iman urang. Nu kadua, nah Asep Nabi kudu diinget-inget. Jawaban nu kadua supaya tambah kekuatan cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Bahwa Nabi Muhammad teh hiji-hijina jalmi anu paling mul. Moal aya nu mampu ngaruntuhkeun kamuliaan Nabi saurang oge, sabab kamuliaan Nabi langsung dijaga ku Allah Subhanahu. Satekah polah jelema nu anti Islam hayang ngancurkeun nama baik Rasulullah moal berhasil, sok sanajan berbagai macam cara diayakeun. Aya baheula di Perancis ngayakeun perlombaan ngagambar Nabi Muhammad, ngagambar kartun. Nabi digambar cemen, Pak. Tujuanna naon? Hayang ngahina Nabi, moal mantak ngaruntuhkeun kamuliaan Nabi, moal mantak ngurangan kana kamuliaan Nabi, sabab kamuliaan Nabi langsung dijaga ku Gusti Allah. Wa rafa'na laka dzikrak. Bahkan Syekh Ja'far Al-Barjanji ngabadikeun di tukilanana, hafidhal ilahu karamatan aba'ahul amjada sauna li ismihi tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Saratun sara nurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyah. Wa badra badruhu fi jabidi jaddihi Abdil Muttalib wa banihi Abdillah. Attirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadiyyin min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Inilah kemuliaan Nabi. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin, ngajaga, ngaraksa saha Allah karena kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Satekah pola kafir Yahudi nu anti Islam hayang ngaruntuhkeun nama baik Rasulullah dengan berbagai macam cara, maaf moal berhasil sabab Allah nu ngajaga kemuliaan Nabi. Ngan lamun geus aya jelema nu ngahina Nabi, urang sok nyeri hate, bener? Wajar sabab aya iman, aya kacinta kadeudeuh urang ka Nabi. Lamun geus nu ngaledek Nabi sok enek hate, leres teu? Leres teu? Atuh Nabi make diakur-akur jeung jelema biasa. Atau rek ngabandingkeun presiden mah jeung presiden deui ameh levelna. Bener teu? Bener teu? Presiden bandingkeun jeung presiden deui, camat jeung camat, kuwu jeung kuwu, gitu kan? Bupati jeung bupati, karak adil. Ieu mah siapa yang paling berjasa di Indonesia? Apa Bung Karno? Apa Nabi Muhammad? Kunaon make mamawa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad geus teu eueuh bandinganana. Mun kuring nu hadir dirinya, kuring nu ngajawab. Maaf Bu, yang paling berjasa di Indonesia adalah Nabi Muhammad. Manehna nanya, alasanna naon? Maaf Bu, moal nangtung Indonesia, moal merdeka Indonesia, ningali syariat. Penjajah senjatana rongkah canggih modern, Indonesia ngandalkan pedang, bandring, bambu runcing, bedog, tapi mampu ngusir. Naon sababna? Sabab nu ngamerdekakeun Indonesia mayoritas jalma-jalma nu aya dina hatena aya Allah, aya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Dengan kalimat Allahu Akbar mampu mengusir penjajah. Betul? Betul? Sadar eh. Moal aya Indonesia, moal aya dunia, moal aya Bung Karno, moal aya urang lamun Allah teu nyiptakeun nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu geus rela neteskeun darah, ngalepaskeun nyawa. Para ulama, para wali-wali nu aya di Indonesia mayoritas adalah dzurriyyah keturunan Nabi Muhammad. Makanya Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung dzurriyyah Nabi. Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung habaib, teu bisa. Nggak bisa dipisahkan. Bahkan hebat ayat dzurriyyah Rasulullah Habib. 7 bulan direk proklamasi Januari geus nyieun lagu pinter eta Habib. Padahal mah arek proklamasi teh bulan Agustus Bung Karno, tapi di bulan Januari geus nyieun lagu syukuran tentang Indonesia pusaka. Naon eta laguna? Himne syukur. Geus nyieun lagu syukuran, geus apaleun bakal merdeka. Dari yakin ku teguh hati ikhlas ku penuh akan karuniamu tanah pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan ke hadiratmu Tuhan. Mengenang masa lalu. Keur aing di SD baheula. Saha eta nu nyiptakeun lagu? H Mutahar. Siapa H Mutahar? Al Habib Husain Al Mutahhar. Jadi H Mutahar teh lain Haji Mutahar, lain Habib Husain Al Mutahhar, dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sababaraha poe Bung Karno rek memproklamasikan kemerdekaan Indonesia, Bung Karno bingung kumaha carana yang ngibarkeun bendera, maka Habib Husain Al Mutahhar punya usulan menciptakan Paskibra, pasukan pengibar bendera. Sanu nyieun Paskibra? Habib dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Habib Husain Al Mutahhar. Dar diproklamasikan supaya tambah semangat juang bangsa, pikeun ngabela bangsa, mempertahankan kemerdekaan. Habib Husain Al Mutahhar menciptakan lagu penyemangat untuk para pejuang. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia, tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap membela negara kita. Pertanyaannya, siapa yang membangkitkan dengan lagu itu untuk berjuang kemerdekaan bangsa? Dzurriyyah Rasulullah SAW, H Mutahhar, Al Habib Husain Al Mutahhar yang menciptakan lagu kemerdekaan. Subha. Makanya Indonesia teu bisa dijauhkan jeung dzurriyyah Rasulullah. Para wali Songo banyak dzurriyyah Nabi. Leres? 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 Maka tak ulah curiga teuing ka ulama-ulama Islam teh. Nah, kayak sholawat Pancasila segala rupa. Eta geus ngahina Nabi jelema kitu. Mana ulama-ulama di luhurna cari cing wae eta. Eta geus kacekokan duit kitu pan. Ya Allah ya Rabbana. Maka sallallahu ala Pancasila atulah kitu euy. Keur viral videona eta, eta nganyerikeun hati umat Islam nu cinta ka Nabi. Sholawat khusus untuk Rasulullah SAW. Kalimat itu hanya untuk Nabi Muhammad SAW. Nabi Khidir alaihi salam disumpingan ku Rasulullah SAW. Saur Nabi Khidir, ya Rasulullah, kaula hayang salamet tina udagan-udagan musuh-musuh Allah, naon anu kudu dibaca ku kaula? Saur Rasulullah, baca sallallahu ala Muhammad. Diijazahkeun ku Rasulullah ka Nabi Khidir alaihissalam. Nabi Khidir ngamalkeun salawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu. Nabi Khidir diijajahan ku Rasulullah salawat. Ayeuna diacak-acak ku si goblok eta zaman ayeuna teh. Ngahina ka Kangjeng Nabi Muhammad. Ulama-ulama urang di pasantren teu kudu dicuriga, geus nasionalis. Pas ge bakal ngabela bangsa, NKRI harga mati. Teu bisa ditawar-tawar. Naon sababna? Geus ditebus ku nyawa jeung getih para ulama baheula. Urang wajib mempertahankeunana. Bener teu? Pancasila itu adalah rumusan yang dirumuskan oleh para ulama-ulama kita. Betul? Sehingga ketuhanan yang Maha Esa disimpan di pertama. Leres? Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari ikut memperjuangkan merumuskan itu. Leres henteu? Ulama-ulama urang. Subhanallah, subhanallah. Ya dibawa ke mana? Pantes Indonesia loba musibah wae. Geus nantangan teuing ka Allah. Mudah-mudahan Majalengka salamat ya, amin. Sing dijauhkeun tina balahi, amin. Geus penyakit corona dibicil. Gara-gara nangtangan ka Allah. Padahal karesepna bapak-bapak eta corona. Kokorobet jero calana. Heuh maksudna dompet, ece dompet. Pan dompet piraku di luar calana, berarti dompet di jero. Kemana wae mikirna ngeres teuing. Kokorobet jero berarti dompet. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tas kepinggan deui. Nabi Muhammad yang paling berjasa. Sayyidina Jabir alaihi Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu punten sahabat Rasulullah. Nuju ngobrol sareng Rasulullah di majelisna Gusti. Naon anu diciptakeun ku Allah pangpayuna. Sateuacan Allah nyiptakeun perkara-perkara nu sanesna. Maka Rasulullah ngawaler nu pangpayuna diciptakeun ku Allah nur cahaya. Teras Gusti kumaha? Saur Allah kana eta cahaya. Ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Saur Allah ka eta nur, pangpayuna Allah nyiptakeun cahaya. Teras Allah ngadauh ka eta nur. He cahaya, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Kaula nyiptakeun anjeun jeung kaula mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Sayyidina Jabir naros, Gusti saha eta Muhammad teh? Rasul ngawaler, eta Muhammad teh nabi Allah, Rasul Allah anu terakhir, nu teu aya deui nabi, wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabi, penyempurna sakabeh nabi, teu aya deui nabi sabadana. Saha eta teh Gusti? Hiji jalma anu ayeuna keur ngobrol jeung anjeun. Nangis Jabir langsung ngarontok kana lahunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhan. Sabadana kitu Gusti kumaha Allah ngadamel naon? Maka tina eta cahaya nembe Allah ngadamel aras, Lauhil Mahfud, kolam dicipta eta tina nur kaula. Ngan aya Jabir kajadian. Kajadian naon Gusti? Allah miwarang ka kolam, kolam tos dicipta tina nur kaula, teras Allah miwarang ka kolam, ya kolam, uktub, he kolam, tulis ku anjeun. Eta kolam naros, nulis naon Gusti abdi? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolam dipiwarang nulis la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Di mana? Dina tiang-tiang aras. Nah, karena Nabi Adam ketika dilungsurkeun ti surga ka dunia teras sujud Nabi Adam tobat. Bari teu lilen-lilen Nabi Adam maca istighfar, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, teras eta doa istighfar Nabi Adam. Sambil sujud sambil ngaos eta yang dihampura dosa yang ditarima tobat ku Allah. Nabi Adam sujud salami sabaraha tahun cenah, aya nu sapalikaul nyebatkeun 100 tahun, anu nyebatkeun Nabi Adam sujud bari maca doa istighfar eta 300 tahun. Banding ku seueur cai soca Nabi Adam nu kaluar, ngampar eta cai soca ngalembereh kana sisi-sisi batu nu dipake sujud ku Nabi Adam. Dina eta batu bijil jukut hararejo subur, sabab tiap detik tiap menit kasiram ku cai soca Nabi Adam. Lami-lami Nabi Adam panasaran, ai istighfar dibaca terus tapi can aya jawaban ti Allah. Gugah Nabi Adam tina sujudna, brai socana benta, begitu nengak ningali ka luhur ka langit, isin Nabi Adam tungkul deui sabab inget kana kahilapan kapungkur. Ngan lamun teu kieu kaula iraha rek diijabah, iraha rek dihampura ieu dosa kahilapan kaula. Nabi Adam muka socana neuteub deui, tembus ingat Nabi Adam, pandangan Nabi Adam ningali tiang-tiang aras begitu indah, indahna bercahaya, aya kalimat eta dua dibaca ku Nabi Adam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi, teu sembarangan eta nami aya disagedengeun nami Gusti Muhammad namina, kecuali eta Muhammad makhluk Gusti anu kacida mulia. Maka saur Allah, leres Adam, saha eta Muhammad ya Allah? Allah ngawaler, ya Adam, ismun min asma'i auladik. Adam, ieu nami Muhammad, calon nami turunan anjeun. Jalmi Gusti leres kumulia-mulia teuing can digelar ka dunia nami natos disiapkeun. Inilah manusia yang paling aku cintai, Adam. Maka Allah miwarang ka Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Heh Adam, minta ka kaula kalawan hakna Muhammad, maka ku kaula dihampura kahilapan anjeun. Sabab lamun teu kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawassul. Allah nu miwarang, Nabi Adam nu pangpayuna tawassul. Kumaha cek Nabi Adam? Ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad an taghfira li hadzal walid. Ya Allah, abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Allah nampi tobat Nabi Adam. Subhanallah. Tak lamun aya jelema di mana aya tawasulan cenah musyrik. Fatihah na ge ngalayang teu nepi-nepi paling nyangsang na tihang listrik. Teu geus ngaledek jelema kitu, teu beuki mah teu beuki bae cicing. Ulah waka ngaharamkeun ngamusyrikeun. Silahkan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai. Betul. Yang kita kedepankan ukhuwah Islamiyah eta nu kudu dijaga. Leres teu? Leres teu? Allah nu miwarang tawassul. Tuh surah Al-Maidah mending ngajeblag parentahna. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Wallahu a'lam bimuradi. He jalma-jalma nu arariman tararakwa anjeun ka Allah jeung menta anjeun ka Allah al-wasilah dengan wasilah, dengan perantara. Siapa itu wasilah perantara? Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad adalah nama yang dibentuk dari kalimat huruf wasilah, mim ha mim dal Muhammad, mim nu kahiji maujudul khalaik bisababih. Ayana sakabeh makhluk ku sabab Allah ngayakeun Kangjeng Nabi Muhammad. Muhammad mimna nu kahiji, nu kadua tina Muhammad teh ha, naon ari ha? Hayatul khalaik bisababi, hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Muhammad mim ha mim, mim nu tengah mautul khalaik bisababi, mautna sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Dalna Muhammad dukhulul khalaik lal jannah, asupna hamba Allah ka surga sabab Allah nu mempersilahkan Rasul nu lebet ka surga ti payun. Mudah-mudahan urang aya di sapengkeureunana. Amin. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah. Amin ya Allah ya rabbal. Sing jadi wasilah. Ya peringatan ngagungkeun Rasul urang aya di panggiran Rasul di yaumil mahsyar. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi naon sababna Asep Nabi kudu diinget-inget supaya tambah kekuatan cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf lamun teu cinta ka Nabi panitia moal daek kikian ya pemuda moal. Rela ngorbankeun tanaga gara-gara cinta ka Nabi. Leres? Jujur ibu bapak, ibu nu jararauh tebih bumi ka dieu rela ninggalkeun bumi berangkat ka dieu gara-gara cinta ka Nabi, lain cinta ka Asep Mubarok. Aya nu cinta ka Asep Mubarok. Nu ngajawabna nini nini. Salah maca wirid aing. Poho teu ngagejrig heula taneuh tadi teh. Bu, bu, ibu ka dieu gara-gara cinta ka saha? Ka si Asep. Ka Nabi. Ka Kangjeng Nabi Muhammad. Jujur da cek nafsu mah mending di imah ya teh bener teh. Perang heula mah meh ini teh nafsu jeung cinta, cek nafsu rek ka mana? Cinta ngajawab rajaban. Nafsu ngahalangan, ih ulah init sinetron rame sinetron. Cinta ngajawab sinetron mah isukan ge aya deui. Tapi jeung rajaban tahun hareup can tangtu umur kuring panggih. Meungpeung aya rajaban keneh. Aya umur keneh arek rajaban. Hebat eta cinta. Weh, nafsu ngahalangan deui. Bisi hujan mending di imah. Cinta ngajawab, sorry aya payung. Nafsu ngahalangan deui, jalana poek, poek jalana. Ye, cinta ngajawab baterai geus dicas. Nafsu ngahalangan deui, tunduh, tunduh mending sare di imah. Ye, cinta ngajawab keun bae tunduh oge, bari rajaban, bari sare. Sabab kiai sering ngajelaskeun di pengajian, sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran. Matak dalil eta dipapake bae ku si eta. Si eta mah tiap ngaji molor bae. Geus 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 ulah diganggu bisa anu sarekeun, keun ulah dihudangkeun, keun bae, keun bae, keun bae. Keun bae. Bahkan kuring mah resep lamun kuring ceramah nu hadir kabeh sarare. Berarti kuring balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah sare, eta nu penting. Bahaya. Sabab pernah kejadian trauma. Kuring beres ceramah panitia sare. Atuh kuring balik jadi lengoh. Serius ece, serius. Bener kejadian, ih trauma. Tungtuna balik kuring ka imah jadi pasea jeung pamajikan, da pamajikan curiga, da lengoh, jalan-jalan nya. Jalan-jalan, ceramah neng, ceramah. Geuning teu mau berkat panitiana pohoeun. Sok kurang kumaha kuring ngajelaskeun. Geus mah capek dan tak ka imah ribut, makana ti harita jadi peringatan. Daripada kuring capek balik ceramah datang ka imah ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung panitia. Demi kardus. Geus bohong panitia siapkeun ti ayeuna. Oh, nggak siap, alhamdulillah. Oh, jadi tenang hati aing geus aya jawaban. Mun bisa ti ayeuna sok bohong ke mah. Belah itu mobil belah itu tuh. Pernah kejadian deui ah. Atuh heuh, berkat kuring asup kana mobil lurah. Ai lurah tibang sambutan mau berkat aing mau balik teu babawaan. Ngunah wae ta lurah ti amit-amit ih. Untung lurahna nelepon. Coba jauh deui. Geus lurah tong ditelepon ke mah hakan ku sia kabeh. Atuh aing geus nepi ka Cikampek. Akhirnya jeung lurah jadi CS. Begitu datang ka lemurna, lurah nu nyadiakeun berkat. Jadi karena berkat-berkat dibahas atuh ieu teh. Ah mana we nu inget lah. Hadirin hadirat rahimakumullah, gara-gara cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad, mudah-mudahan cinta kita terbalas. Amin. Sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang, seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Wow. I love you. You love me. Yap milu. Memilu bah. Hayang memilu jeung Nabi engke hayang. Buktikan cintamu, karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Eh, dua poe aing ngapalkeun eta. Ulah digerewahkeun aing sok poho ka dituna. Ya iya, cinta perlu bukti kan? Iya, buktina cinta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bukan hanya sekedar I love you, tapi harus ada you love me. Jadi natijahna yap milu gitu. Mimilu bae. Asep tadi dengan cinta-cinta, naon atau cinta Asep? What is the meaning of love? Eta dua poe ngapalkeun, tong digerewah sok poho ka dituna. Ada tiga pendapat cinta. Yang pertama kata anak muda. Tanya anak muda, "Hei anak muda, apa itu cinta?" Dijawab ku anak muda, "Cinta adalah cerita indah namun tiada arti." Indah terus. Datang malam minggu apel ka kabogoh, ngobrol naga di pipir, di kebon, di ngemerong reungit, hareupeun teh kotok, ti emet, ti entog, ti hayam, aya komplit balatak. Teu kaambe eta bau tai. Indah saja meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai. Terasa indah. Eta disebut cinta butai. Nu kadua, cinta komentar orang tua. Tanya emak, "Mak, naon ai cinta?" Dijawab ku emak, "Cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusa kose." Nu katilu, cinta komentar santri. Tanya santri, "Hei santri, naon ai cinta?" Dijawab ku santri, "Cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu." Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta, ada getaran. Dak dikduk. Ya iya, jelema nu ngaku cinta ka Allah ketika zikir dikumandangkan, ayat Allah dibacakan, wajilat qulubuhum, bergetar hatinya. Kenapa? Ayat cinta. Jelema nu ngaku cinta ka Rasulullah, di mana jenengan Rasul disebut ngageter hate eta jelema, refleks biwirna moal cicing, pasti ngajawab sallallahu alaihi wasallam atau dengan kalimat Allahumma salli wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Gara-gara aya cinta, mudah-mudahan cinta urang dibalas ku syafaahna Nabi. Syafaati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaah kaula di poe kiamah eta teh hak, yakin bener ayana saur Nabi. Sing sajelema nu teu percaya maka eta jelema moal meunang syafaah. Sing kengeng sadayana syafaah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya kedua, naon Asep makna memperingati? Tadi aya nu diinget-inget nyata Kangjeng Nabi. Nu kadua, makna memperingati aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu halaladir. Naha urang make kudu diingetan sabab urang mah rumasa sok jadi jalma pohoan. Leres? Tahun kamari aya rajaban di lumur urang aya. Kiai ngabahas naon? Poho kitu. Geus tong lila ngahuleng. Da geus sataun. Jawabanana poho. Makana tahun ayeuna rajaban deui sabab nu tahun kamari. Tah kitu geus. Lumayan boga dalil goler. Bisa aya jelema nu anti rajaban ngaharamkeun rajaban nanya di jalan, ibu kamarana ngabring rajaban. Resep keneh ibu rajaban? Resep. Naon dalilna? Pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enek. Atuh jeung nu kitu mah tong loba ngadu dalil ka bobo sungut. Pan cek urang tadi ai beda mah heuh pendapat, tapi tolong mampu saling menghargai. Bener teu? Kamana? Ka Kang kamana? Rajaban. Ujang moal, moal Kang ah, abdi nuju kuliah teu diajarkeun rajaban kapungkur, nya teu sawios. Ujang bade kamana? Abdi mah bade tadarus we Kang di bumi ngaos Quran. Sahe jang, ujang tadarus di bumi. Berkah ieu kampung gara-gara aya nu maca Quran. Aduh nuhun Kang, abdi didoakeun, atuh akang nu bade rajaban didoakeun ku abdi, sing kenge ilmu nu mangpaat Kang. Amin jang, doa pi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damai Islam lamun geus kitu. Indah Islam ngahiji, beda pendapat mampu saling menghargai. Ya mah lain naon teh haram, dolala, ai sia. Nya ulah di Majalengka di Karawang nyelap nu kitu aya. Tatangga pisan deui. Kuring ngabring jeung barudak ka Masjid Rajaban. Nanya keur ngopi mana di hareupeun imahna kaliwatan. Mana Kang Haji? Rajaban. Eueuh teu dituna Kang Haji. Wani eta jelema. Ya jelema heureuy lain ya. Sampeurkeun ku kuring. Ngomong naon tadi ente? Nya Rajaban eueuh teu dituna Kang Haji. Bener ngomong gitu. Bener Kang Haji teu salah. Berarti Rajaban eueuh teu dituna Kang Haji. Nah, enak kuring nanya, sia iraha ti ditu. Ngahuleng di kitu. Maksudna naon Kang Haji? Eh sia maksudna naon tadi? Nya muludan eueuh ti dituna Kang Haji. Heuh enak aing nanya, sia iraha ti ditu. Panggih jeung sasa di ditu, mawa naon sia ti ditu, iraha sia rek ka ditu deui. Mungkin liur eta jelema digitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu, bongana sia kitu. Atuh lamun embung di kitu-kitu nya ulah kitu. Tah, kitu. Makana urang dia ulah ih meuni kitu. Nah naon teh ngan eueuh ti dituna eueuh ti dituna ai can resep mah cicing, hargaan we perbedaan. Leres? Masing-masing punya sejarah, punya riwayat, masing-masing punya keterangan, hargai ulamanya masing-masing, silakan. Da urang kikieuan ge lain tuturut munding. Ai peringatan mah lain bid'ah. Nyaritakeun kejadian Isra Mi'raj lain bid'ah. Nabi sendiri yang ngasih contoh. Nabi uih Isra Mi'raj pan nyarioskeun ka Abu Bakar Siddiq, nyaritakeun pengalaman anak kapayuneun Siti Fatimah. Apa itu bukan peringatan? Peringatan. Siti Fatimah sampai nangis dengar cerita Rasulullah ketika diisrokan dan dimi'rajkan. Cuma tidak dirayakan. Da beda peringatan jeung perayaan. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Ari ieu naon kategorina perayaan ngan jerona aya peringatan. Peringatan dibungkus ku perayaan. Maksudnya perayaan nu teu aya diaya-ayakeun. Tadina eueuh tenda eueuh panggung diayakeun. Da beres ge bubar dibongkaran deui da ngahalakan jalan. Leres. Di zaman Nabi geus aya kikian, encan. Logika sejarah wae. Nabi can ngayakeun perayaan raja mah tenda panggung sound system can pernah. Atau emut we ku sadayana. Nabi rek nyewa tenda ka mana harita? Jadi peringatan dan perayaan sesuatu yang berbeda, serupa tapi tak sama. Peringatan wungkul mah kiai we cukup di jero masjid, beres ngimaman salat isya ngajak ka jamaah. Hei jamaah, ulah waka ararwi, baturan tos wiridan ke kuring rek macakeun sejarah Isra Mi'raj, niat ngagungkeun memperingati Isra Mi'raj Nabi. Beres tutup doa, bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh mah mawa tenda ka jero masjid ka heurin-heurin. Peringatan mah kitu ge jadi, ngan ieu mah ningalikeun syiarna. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Keur meujeuhna urang teh ningalikeun syiar Islam teh. Di tengah-tengah umat anu keur ruksak, loba jelema anu geus teu beuki ngaji, teu wauh jeung majelis taklim, lumayan ditulungan ku rajaban, nu teu beuki ngaji ge datang keur kieu mah aya. Cicing teu kudu luak liuk, cicing biasa biasa biasa. Leres? Di tengah-tengah umat anu ruksak, aing ngabangun masjid mah hade-hade, pahebat-hebat, mantuan ngaduk ngakutan bata daek, masjid geus beres, mungeusian. Kerajaban mah aya. Cicing, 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 cicing. Biasa, biasa, biasa. Jangan mencurigakan, biasa bae. Sugan balik rajaban aya hikmahna, hatena kabuka, geuning resep ngariung kieu teh. Ah, engke mah rek milu rutinan, rek milu pangajian minggonan, engke mah rek milu berjamaah. Alhamdulillah. Ieu syiarna ditingalikeun. Leres? Di zaman Nabi can aya make tena panggung can. Sabab ngawitanana aya perayaan model kitu, muludan model kieu muludan heula. Ketika beres perang salib kahiji, Islam dibantai di Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas direbut di Palestina ku Inggris, disebut perang salib. Sabab tentara Inggris daratang ke Palestina ngarebut Baitul Muqaddas, ngabantaian umat Islam marake jubah, marake kongkorong salib. Catatan sejarah mengatakan 70.000 umat Islam dibantai jadi syuhada. Perang salib kahiji. Anu hirup umat Islam nyalamatkeun diri ngararungsi ka lalabur. Anu ka Yaman, anu ka Persia, anu Iran, anu ka Irak, anu ka Damsyik, baheula Damsyik, anu Syria, anu ka Mesir. Kalalabur nyalamatkeun diri sieun dibantai ku Inggris. Satahun, 2 tahun, 3 tahun fatrah Islam teh aya kebangkitan. Ningali Islam lemah, Baitul Muqaddas dikuasai ku Kristen Inggris, Muncullah ulama besar ahli Allah, ulama ahli sufi anu lahir di Kupah. Ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Eta ulama jenenganana Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Imam Sirri cerdas. Cek Imam Sirri, eueuh deui carana pikeun ngabangkitkeun jihad umat Islam supaya mampu ngarebut Baitul Muqaddas, sabab Aqsa, Baitul Muqaddas, tanah suci umat Islam, teu aya di carana, kudu dikumpulkeun umat Islam di hiji lapangan, dibangkitkeun semangatna, dibacakeun sejarah perjuangan Nabi Muhammad SAW. Maka diayakeun muludan pertama kali di mana? Di Irbil, tatangga Kufah. Sabab Imam Siri bingung lamun ribuan umat Islam datang, tempat teu aya, biayana ti mana? Mulai Imam Siri mikirkeun biaya. Meureun teu dibere dahar ge nu hadir teh cai-cai we mah kudu dibere. Imam Siri mikirkeun biaya. Harita hese neangan biaya. Sabab biaya can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana teh salakina ah geus lah. Ingat Imam Sirri, aya raja beunghar di Irbil, eta raja Islam beunghar namina Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Datang Imam Sirri sowan silaturahmi, cek raja aya naon Syekh, kuring boga ide jangan bangkitkeun Islam. Naon idena? Urang ngayakeun muludan, baca sejarah riwayat Nabi, jangan bakar semangat umat Islam supaya mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas. Cek eta raja, cocok. Cocok sih cocok, ieu ti mana? Naon? Duit. Biaya. Ad-dunya bid duit. Wa ma bid duit sakit. Ad-dunya bid duit gusit. Biaya, biaya jang naon? Nya nu hadir bisi ribuan cai-cai mah kudu dibere kirang berajeng daharna. Cek eta raja tong mikirkeun nu kitu, kuring nu tanggung jawab. Syekh ondang kabeh umat Islam. Ribuan umat Islam datang. Muludan pertama kali gebyar eta Imam Sirri. Abi Said Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin mencit ontana 500 onta, mencit dombana 5000 domba. Tetanggung eta raja. Urang boro-boro nyumbang onta, onta ge eueuh di urang mah. Boga hayam hiji ge digebahkeun sieun kapanggih ku panitia. Da panitiana careuh meureunnan. Pelecehan teh jelema teh. Ih. Panitia mau proposal ge mintaan dana ngageblugeun panto. Meni ijid ka panitia teh. Bahkan nitah ka anakna, cicing dihareup, cicing dihareup. Lamun yakin mak bejakeun can balik. Terus mah pelit ngabohong deh. Anakna jadi satpam dihareup kieu. Para karang taruna datang. Assalamualaikum. Yang mana aya? Nya budak leutik jujur teu bisa ngabohong. Cek emak ge can balik. Panitia reuas can cek emak. Iraha jang bieu. Berarti emak aya aya di dapur. Atuh jadi kanyahoan. Subhanallah. Atau itu boga mah teu boga bae jujur panitia hampura. Caroge euceu teh can uih ti Jakarta, euceu keur teh nyekel duit. Ari nyumbang mah hayang ngagungkeun Isra Mi'raj Nabi, ngan euceu can nyekel duit, engke ari rezekina disusulkeun. Ngan cai-cai we mah aya, ngopi heula we nya ngopinya. Pan genah basa-basi coba. Leres teu? Ieu mah sakalina kanyahoan beri popolotot merena, tulis tatulis nyumbang tah. Umumkan jumaah, umumkan tah 5.000. Astagfirullahaladzim. Ih, yang dicekek logor jelema kitu. 5.000 yang diumumkan jumaah. Gantung na kulkas. Subhanallah. Gebrakan pertama bangkit Islam nyambung ka Damsyik. Muncullah panglima perang Islam menjadi panitia Maulid Nabi dan Isra Mi'raj. Siapa? Syekh Nuruddin Zanki menjadi panglimanya. Bangkit dari Islam di Damsyik, nyambung ke Mesir. Muncullah panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Sanggeusna bangkit Islam karak mampu ngerebut deui Baitul Muqaddas. Sabadana Salahuddin diangkat menjadi panglima perang. Makanya Inggris dendamna nepi ka ayeuna ka Salahuddin. Jadi keturunan darah Kurdi nu terkenal di dunia aya tilu. Hiji Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali turunan darah Kurdi. Nu kadua turunan darah Kurdi yang terkenal di dunia yang kedua Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah. Salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar. Nu katilu Ieu tokoh darah Kurdi yang terkenal. Ngan ieu mah hiji-hijina nu paling dibenci ku Inggris sampai ka ayeuna. Saha? Salahuddin Al-Ayyubi. Makanya pecah perang dunia pertama, Inggris datang ngajajah Mesir. Begitu datang ke kota Mesir, ke negara Mesir, tentara Inggris lain ngarebut istana Mesir lain, tapi neangan pemakaman sadayana makam digali, diancur-ancurkan milarian makom Salahuddin Al-Ayyubi. Dendamna Inggris. Itu subhanallah. Ya perjuangan Islam dibangkitkan semangatna tina muludan tina Rajab sampai Salahuddin mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, Islam make mengakui Baitul Muqaddas pan pernah jadi kiblat Rasulullah. Baitul Muqaddas teh waktu Rasulullah di Madinah satu acan aya parentah ka Ka'bah, ka haram Ka'bah, pan ka haram Baitul Muqaddas heula. Salat lohor Rasulullah karak 2 rakaat yang hareup ka Baitul Muqaddas, datang malaikat Jibril, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Kudu ngabalikeun kiblat anjeun. 180 derajat Rasulullah ngabalikeun badanna asal ngiblat ka ditu ka Aqsa, muter banana langsung ka dieu ka haram Ka'bah. Makana diabadikeun di Madinah maka aya masjid kiblatain, masjid dua kiblat gitu. Jadi masih keneh tanah suci Islam eta teh katilu, hiji Mekah, dua Madinah, katilu Aqsa. Ditambah deui dianggo star Kangjeng Nabi ketika bade naik ka langit Mi'raj di Baitul Muqaddas Masjidil Aqsa. Bahkan batu nage aya keneh ngambang teu napak eta batu di lebet Masjidil Aqsa. Kamari ka ditu Pak. Beri keur genting ge. Mudah-mudahan ye sing tiasa kadaritung ke nya. Ngan lamun mau rombongan sabes eta hiji kudu ditahan, dijadikan sandra ku tentara Israel di posko. Jang jaminan gitu. Lamun jamaahna ti Indonesia sabes, makana kudu saelep, saelep mah teu aya, teu anu ditahan. Paling 15 urang tiasa lebat ka Aqsa. Lamun lebih dari 20, 30 hiji kudu disimpan di posko keamanan Israel. Jang sandra nah jang naon jaminan. Jang naon kadinya ditahan heula mah teu nyaho Aqsa kitu mah. Terus limaan-limaan gitu. Jadi aman teu dicuriga. Jadi ngambang eta batu tilas panincakan Rasulullah bari terbang ngambang. Teka ajaiban subhanallah. Allah nu nangtoskeun fa'alu lima yurid. Alhamdulillah. Bu. Bu. Pan dibawa serius sejarah kana panon lumpat kieu. Serba salah. Kayak ngalawak wae pan lain jojon ieu teh. Atuh ngaji teh kudu aya balik, oh, aya bawaeun balik, ilmu meunang hate kahibur kitu nya. Heeh, amin. Ngadua we balik ayeuna nya. Can beres. Atuh teruskeun heula saeutik. Can rajabana oge. Tah jadi perayaanana aya di zaman saha, zaman para tabiin ka dieu diayakeun. Tapi tetep we bid'ah ya perayaan, muhun bid'ah. Ngan kategorina perayaan kieu teh bid'ahna mahmudah. Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu teu aya ti nabina tapi henteu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan jeung hadis disebutna bid'ah terpuji. Nya perayaan teh ti nabi tapi eusina ieu perayaan tidak bertentangan dengan Quran dan hadis. Sabab ieu eusina ngagungkeun Kangjeng Nabi. Sedangkan ngagungkeun Nabi, nulungan syiar agamana Kangjeng Nabi, itulah ciri-ciri orang beriman anu bakal menang keuntungan di hadapan Allah. Surah Al-A'raf ngajelaskeun Allah, bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wallahu a'lam bimuradih. Maka sanes jalma nu iman ka Rasulullah, jalma nu ngagungkeun Rasulullah, jalma nu nulungan syiarna agama Rasulullah, jalma nu nurut ka perintah-perintah Rasulullah, itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Eusina rajaban teh geuning iman, dalam mun teu iman moal kadari leres. Eusina rajaban teh ngagungkeun Nabi leres teu? Eusina rajaban teh geuning ngahirupkeun syiar agama Nabi. Naon syiarna? Tolab el. Lamun rutinan minggonan paling aya 10, 15, 20 urang, tapi ku rajaban jadi ratusan ye jamaahna. Jamaah Nurul Bayan. Alhamdulillah. Ditulungan. Oke, eusina rajaban silaturahmi nu tadina teh amprok jadi amprok, teu kenal jadi kenal, pan ini piwarang ku Allah ku Rasulna leres. Kuring jeung sobat ti Raja Galuh lila teu panggih amprok deui ayeuna tah hideung jelemana jelemana kaosna bajuna. Ki Haji Amin ti Raja Galuh ti Cibuni ya Setu Cibuni. Putrana almarhum Abah Haji Aang Abdul Haris Setu Cibuni. Umroh jeung kuring milu wae ieu mah. Ka Mesir milu. Ko ieu milu kemana kemari? Ka Gua Hiro. Ka Turki milu. Usum salju. Dasar orang lemur cek teh. Cek maehna, ai maehna ge kitu atuh heuh kuring hod-hod da teu kuat. Alhamdulillah sing berkah elmuna amin. Amin we mana mah. Atuh ngaranna amin. Rek kitu rek amin, amin. Ngaran manehna. Amit amit. Amin. Amin. Doakeun doakeun. Ya putra pun guru ti Raja Galuh, sobat alhamdulillah. Tiasa penak deui di dieu wasilah anjeunna tiasa ka dieu alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke Pak Asip tah alhamdulillah. Mana Asip? Tuh Asif. Ek nurutan ngaran aing tah teh. Kuring mah Asep mana Asip. Asip Barhoya. Atuh heueuh patihna jin eta teh. Jin di zaman Nabi Sulaiman patihna jin dipanggil ku Nabi Sulaiman karena Asip Barhoya. Gitu jin ieu teh. Jin Asip. Ya Allah, As-Saif, beri As-Saif teh meureunan pedang gitu. Ngan datang ke Indonesia mah jadi Asep. Datang ke Majalengka jadi Asip. Subhanallah. Hadirin hadirat rahimakumullah, tos tah perayaanna bid'ah tapi mahmudah. Bahkan Syekh Jalaluddin As-Suyuti ngomentar perayaan model kieu saur Syekh Jalaluddin As-Suyuti hiya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Merayakeun nu kieu teh bid'ah teh ti nabina tapi bagus lamun dipigawe bakal menang ganjaran sabab ieu jelema nu ngayakeun muludan, ngayakeun rajaban eta didorong ku rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana untung urang dibere modal ku Allah jadi umat Islam dua modal dua daya, daya fikir, daya zikir, beda jeung kafir. Ai kafir mah sadaya hiji daya pikir wungkul, akal wungkul. Ai urang mah komplit dua, daya pikir, daya zikir. Naon daya pikir? Akal, daya zikir iman. Makana jaga ieu keimanan. Insya sok sanajan loba nu ngancurkeun ayeuna jurig wuri setan milu mijah make pakaian Islam ngaku-ngaku Islam asup ka lembur-lembur umat Islam. Awas ulah kajebak bisi taliti jeroanana bisi ngancurkeun iman, ngancurkeun akidah-akidah urang. Mantak sing kuat ya akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi aya pikir, aya zikir, urang mah aya akal, aya im. Maksudna naon Asep? Ieu dua modal akal jeung iman fungsikeun dina relna heula masing-masing. Contona, naon nu kaharti ku akal, mana nu kudu ditarima heula ku akal, mana nu kudu ditarima heula ku iman. Ieu kajadian nu kudu ditarima ku akal, akal heula, iman iman heula. Kudu mampu ngabedakeun mana pasir, mana beas. Padahal belum salah, ayeuna mah salah ningali, beas dianggap pasir, pasir dianggap beas. Me dianggap awewe, awewe dianggap me. Da ayeuna mah loba awewe jiga ulah kitu siapa ah. Atuh pan embe bujurna ka mana-mana terbuka enak ge loba awewe jiga embe. Di dieu aya nu kitu. Ah teu aya. Teu aya nu ngaku. Mana kajadian nu kudu ditarima heula ku akal? Contoh, aya truk naikkeun pasir gede eta truk. Si Asep Mubarok ningalikeun eta truk di sisi sungai belah dieu, sungai ge gede lebar, caina banjir. Ditinggalkeun ku Asep Mubarok eta truk, karak 5 menit si Asep Mubarok balik deui ka sungai, kaget reuwas eta truk tiasa pindah tempat ngaliwatan sungai anu sakitu gedena. 5 menit ditinggalkeun truk pindah tempat. Biasa luar biasa. Sing kompak jawabna biasa luar biasa. Biasa. Nah make luar biasa pan aya jembatan. Astagfirullahaladzim. Oh berarti daya pikirna can aktif ya, share itna loading. Aktifkan daya pikirna. Eta mah ku daya pikir we ku akal make nyebut luar biasa. Nu ngajawab luar biasa berarti ngabayangkeun trukna renang. Sering teu ningali truk nyebrang jembatan, sering teu? Biasa luar biasa. Tuh, ayeuna mah beres biasa. Oh, tadi mah luar biasa. Geus aktif ayeuna mah akalna. Truk nyebrang sungai 5 menit mampu, biasa luar biasa. Naon sababna? Beres. Aya jembatan. Tadi mah teu mikirkeun jembatan henteu. Kaudag ku akal. Ayeuna zikir iman, ayeuna iman ye. Fungsikeun, aktifkeun, aktifkeun bluetoothna iman. Kapungkur Nabi Musa diudag-udag ku Fir'aun bade dibunuh. Nabi Musa diudag-udag ku Raja Ramses rek dibunuh. Terang Raja Ramses adina kejo Rames. Heuh Fir'aun ih. Nabi Musa diudag-udag ku Fir'aun rek dibunuh, ka pojok ka Lautan Merah, lumpat ka tukang Fir'aun geus deukeut rek ngabunuh, lumpat ka hareup Lautan Merah membentang luas, rek nyebrang Lautan Merah can aya parahu, rek nyieun jembatan atuh jelas harita can aya nu dagang semen. Muntang tulung ka Allah, Allah nu nulunganana, idrib bi'asakal bahra. He Musa, tenggel Lautan Merah ku tongkat anjeun, digebuk Lautan Merah, brai, belah jadi jalan membentang luas. Nabi Musa mampu melewati Lautan Merah tanpa jembatan, biasa luar biasa. Naon sababna? Belah di heula. Nabi Musa nyebrang Lautan Merah tanpa jembatan, biasa luar biasa. Luar naon sababna? Mukjizat Allah, kawasa Allah. Naon sababna? Mukjizat, udah ngadenge ti batur bieu. Naon encan nanya? Nabi Musa nyebrang Lautan Merah tanpa jembatan, biasa luar biasa. Luar biasa, cek akal luar biasa, sabab di luar jangkauan akal. Sabab biasa nama aya jembatan, aya parahu. Eta mah teh aya jembatan, teh aya parahu, bisa nyebrang, berarti luar. Naon sababna? Kawasa Allah. Nu ngajawab mukjizat Allah, nu ngajawab kawasa Allah, berarti imanna geus aktif. Nu ngahuleng towerna jauh. Teuing kuotana beak sugan. Nabi Musa nyebrang Lautan Merah tanpa jembatan, biasa luar biasa. Cek akal luar biasa, dihujah, naon sababna? Subhanallah, iman naik. Itu kekuasaan Allah. Subhanallah, itu pekerjaan Allah. Subhanallah, kudrah ilmunya Allah. Subhanallah, kahoyong Gusti Allah. Subhanallah, mukjizat di Allah. Lamun geus dipasrahkeun ka Allah, saha nu wani ngahujah ka Allah? Leuwih ti kitu Allah mampu ngayakeun. Lamun dijawab ku akal deui, Nabi Musa nyebrang Lautan Merah tanpa jembatan, biasa luar biasa. Luar biasa. Naon sababna? Ajaib. Lamun ngajawab ajaib masih bisa dihujah. Naon sababna ajaib? Aneh. Eueuh jembatan bisa nyebrang, masih bisa dihujah. Naon sababna aneh? Teu kaharti ku akal. Sabab eueuh jembatan bisa nyebrang. Naon sababna teu kaharti ku akal? Luar biasa atuh bulak-balik we di dinya. Nepi ka lenang botak bulak-balik. Tapi lamun langsung dijawab ku iman, subhanallah, itu kekuasaan Allah. Sanu bisa ngahujah. Leuwih ti kitu Allah mampu ngayakeun. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Apa yang Allah kehendaki, apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri, tinggal kun jadi, maka jadilah. Fa'alul lima yurid. Apa yang Allah kerjakan menurut kehendaknya sendiri, gampileun Allah, leres. Makana bagian im kaitanana jeung Isra Mi'raj, iman heula nu narima. Ulah nepi ka ruksak ieu akal, lamun akal heula melenceng, piraku Nabi bisa ngapung. Emang geus boga kapal? Astronot Amerika ge miliaran dolar biayana jadi astronot ka ruang angkasa, sedangkan di ruang angkasa teh pan hampa udara, lamun teu make jaket pengaman bisa pae bisa tutung. Nabi geus boga jaketna, boga modal miliaran dolar, boga pesawat jang ngapung, teu boga. Geuning bisa, bisa. Naon sababna? Subhanallah alladzi asra bi 'abdihi. Lain kahayang Nabi Isra Mi'raj, kahoyong Allah, lain pada melan Nabi dipidamel ku Allah. Lain berangkat sorangan, diberangkatkeun ku Gusti. Maka Nabi abdihi lain biruhihi. Ya jangan bantah jelema sebagian Islam anu ngomong Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruhna wungkul cenah henteu jeung jasadna. Atau lamun teu jeung jasadna ngimpi, lamun kitu carana henteu nyata. Berarti salat 5 waktu hasil ngimpi. Lamun kitu cara salah ieu kalimat subhanalladzi asra bi abdihi atuh ganti bi ruhihi. Yang dicekak mah bareng-bareng sia ngarubah ayat. Allah ngajelaskeun surah An-Najmu diperkuat deui. Bismillahirrahmanirrahim. Afatumarunahu ala ma yara walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Wallahu a'lam bimuradi. Nabi ningali malaikat Jibril dengan mata kepalanya sendiri. Di mana? Di Sidratil Muntaha. Ketika Nabi bade ka aras, Jibril teu ngiring. Maka saur Nabi Jibril, lamun kaula ka aras sorangan anjeun teu milu. Engke lamun kaula di aras ningali nu aneh, rek nanyakeun ka saha kaula, panti mimiti indit jeung anjeun bareng. Cek Jibril, Gusti, Gusti nyarios di aras, kaula di Sidratil Muntaha ngupingkeun. Kumaha carana Jibril? Pan anjeun teu katingali. Mangga ayeuna tingalikeun ku Gusti. Jibril ningalikeun jirimna di Sidratil Muntaha. 600 jangjang malaikat Jibril dibeberkeun sadayana, surga Ma'la hampir katutup ku malaikat Jibril. Bengong Rasul dirinya. Sakit teh la akla la syurba wala nauma, teu dahar teu nginum teu sare. Jibril ku badag-badag teuing. Cek Jibril tong seur carios, mangga naek salira nu diwidian ku Allah ka aras. Lamun kaula maksakeun ngiring naik ka aras, hancur awak kaula. Rasul nyalira. Begitu lebat ke aras kaget. Nuju Mi'raj. Rasul ningali dua golongan keur digulung ku cahaya kemuliaan. Jibril di aras, Jibril di Sidratil Muntaha. Aya naon Gusti begitu ganti? Ilmu telepon teh tidinya, Mimin, Nunung, Tati. Yayah, ebah dengekeun, heh. Acih dengekeun geura. Kudu nama nu nyarieun HP teh Islam kudu nama. Ilmu telepon teh tina rajaban, Rasul di aras, Jibril di Sidratil Muntaha. Lamun digali ku ilmu teknologi, Allah geus ngajarkeun bahwa dina hiji waktu bakal aya ilmu teknologi tentang bicara jarak jauh. Haji Amin di Raja Galuh, kuring di Cikampek. Ye, cager, cager, asa pahareup-hareup. Tungtungan teh mehna muah muah cenah. Meuni baseuh aing HP. Haji Amin, iya amit-amit. Gitu Bu. Kudu nama nu nyieun HP teh Islam, ieu mah Korea. Nu teu iman ka Allah ka Nabi teh nyaho rajaban. Nu bijil teh Samsung deui, Samsung deui. Cik atuh Islam nyieun HP ulah Samsung, Samsudin, Android. HP merek Tolaal. So ku ilmu teknologi naon sok ayo. Tina rajaban sadayana ilmu bedah, ilmu operasi, forensik itu dari rajaban Isra Mi'raj. Nabi saacan berangkat dicandak ku Jibril ka sumur Zamzam, dibelah dadana, dibersihkan manahna. Lain berarti kotor, eta mah nu bersih lebih dibersihkan lagi. Ngan aya dua pelajaran, hiji nu kudu dibersihan teh hate urang umat Islam nu jelas loba kokotor. Nu kadua, Allah mere pelajaran dina hiji waktu bakal aya ilmu kedokteran tentang ilmu bedah, ilmu operasi. Kudu nama Islam nu jadi dokter operasi supaya ginjal mayit teu dijualan. Terus ya Allah ya Rabbana, ilmu kendaraan tina rajaban. Nabi ti Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Yerusalem Palestina pan eta teh 3 bulan lamun make onta, ku Rasul ditempuh dengan beberapa detik saja. Berarti Allah mere pelajaran dina hiji waktu bakal aya peralatan modern adalah peralatan yang mampu mempersingkat perjalanan. Kuduna 3 bulan beberapa detik bisa ditempuh. Naon eta teh? Motor, mobil. Kuring lamun leumpang ti Cikampek ka dieu rek sabaraha bulan nepina. Contoh 2 bulan karak nepi mun salamet deh. Tapi ayeuna mah cukup 4 jam, 3 jam saja nyampe ka dieu. Make naon? Mobil. Nu jadi pertanyaan, saha nu nyieunna eta mobil? Jepang. Anu teu iman kana rajaban. Kudu nama si Jai nu nyieun teh. Si Rosid nu nyarieun teh atuh heuh si Pepen si Udin nu nyararieun teh si Ujang si Komar. Nyieun motor Yamaha deui Yamaha deui. Coba ganti nu nyieun motor teh urang dieu mah dein Islam ulah Yamaha ya Mahmud. Semen ge ulah 3 roda 3 bedug. Leuheung we Islam lo boga pabrik semen mah pasantren dijieun teu hese tinggal nyokot ka pabrik boga pabrik sorangan. Islam teh kitu 3 bulan bangkrut pabrikna atuh pada nyokotan wae unggal poe. Sok bangkit Islam ulah katinggalin leres itu berbagai macam paham ilmu tina rajaban ngan urangna katinggalin wa katinggalin wae ngan parbut kunut teh jeung kulhu urang mah. Ayo bangkit umat Islam ulah diantep bodoh para karang taruna harus cerdas insya Allah. Jadi Isra Mi'raj kudu ditarimana ku daya zikir ku iman iman nu percaya nu yakin insya Allah bahwa Nabi Muhammad teh ruh jeung jasadna berangkat sabab sanes berangkat nyalira diberangkatkeun ku Gusti Allah. Ketika Nabi di aras berteriak dijawab sama malaikat Jibril, apa itu Rasulullah? 2 golongan yang digulung dengan cahaya kemuliaan. Siapa itu Jibril? Itu umatmu. Umat kaula nu kumaha Jibril ya jelema teh ku mulia-mulia teuing. Hiji umat anjeun anu di dunyana hatena rindu hayang ka masjid wae. Bakal hurung ke di poe kiamah jelema nu daek berjamaah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makana adana karang taruna nu geus dilatih suarana. Ulah nu ngagaleong wae metik deui nu adan teh. Halo. Lain kuna naon ari huntu beak teh yeuh kana makhraj ruksak. Kana lagu leungit pabelit jeung bengek eungap. Subuh adan as-salatu khairun minan naum. Batur minan naum minan naon. Karang Taruna bangkit, Karang Taruna dilatih heula Karang Taruna nang molor wae sia mah da. Begadang jago subuh eueuh. Memolor. Jangan memolor, menghudang. Mengindit ke masjid. Budak ngora paseh keneh dilatih kiroatna laguna sabab dina Islam ge aya agama ge aya seni. Agama tanpa seni sepi. Sok adan teu make seni, preman karak insaf terus gegerewekan subuh adan can dilatih oge sora heuras mun lempeng wae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subuh-subuh masjid pada ngepung. Jelema ngadadak edan di masjid gara-gara adan teu make seni. Hayya ala sholah, Masya Allah. Atau kerusuhan di masjid subuh. Makanya seni belajar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alung adan gaya Mekah ke. Ada nu kieu. Ada nu kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadipaten rada ngeunaheun tadi ngaliwat. Ada nu kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Harga lingga. Nu ada nama kacamata tuh aya datang. Aya nu kieu adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana teh? Salah manggu. Nurul Bayan. Itu sih tuh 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 pamajikanna molototan. Berarti nu adan subuh itu salakina meureunnan. Heeh. Makana di lembur teh kudu aya pasantren, di lembur kudu aya santri supaya hirup syiarna ibadah. Lamun eueuh nu ngora, eueuh santri, eueuh nu saroleh, pareum, maaf. Lain ulah ku aki-aki lain, karunya. Ieu mah subuh ngadengekeun teh miti hudang nu ngahudang teh aki-aki asa ngadengekeun festival aki-aki. Lemur belah ditu astagfirullah nu molor mungkin mebes. Teh malan lemur belah ditu eling eling umat ah eueuh nu areling. Frustasi aki-aki da eueuh nu datang. Tungtuna mah subuh di masjid opatan aki-aki kohkol bedug katil. Teh malan lemur belah ditu CS na deui wae. Mangga ka para wargi sadayana geura gugah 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 sakedap deui subuh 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 mangga ti palih kulonna wetan kaler kidulna gugah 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 mangga geura ka carai geura ka carai geura ka carai ari tos ti carai marek sarare deui ge heug bae. Aki-aki pikun. Ieu budak ngorana araredan wae tuh da. Budak ngora mikir salin nyengir. Pinuhan berjamaah ku budak ngora pantes gagah Islam teh euy. Bener teu? Maaf maaf lamun teu nyiapkeun ti ayeuna regenerasi ripuh. Ai pejabat mah teu sieun kuring mah lurah eureun loba gantina, kuwu eureun loba gantina, camat eureun loba gantina, bupati eureun loba gantina. Komo artis mah balata. Ribuan jutaan calon artis geus ditampung ku TV. Maka ayeuna aya audisi Jaipong di Karawang, aya ayeuna. Tu blang blang blang, atuh blak tung ting tung tung. Aing tatanggana. Sok jang artis Jaipong aya artis dangdut geus disiapkeun KDI Akademi Indosiar. Aya. Kapake mic yang ngeunaheun ya. Artis pop, rock, band aya di RCTI. Cing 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 tung dung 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 cing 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 cing. Ya Allah, tapi khawatir calon imam masjid sok kayo lamun teu nyiapkeun ti ayeuna, anak kudu bangkrut ya masjid. Boga ustad hiji-hijina imam hiji-hijina rek salat magrib ustadna gering. Sing haruleng bapak-bapak di masjid jadi teu magrib teh euy cenah. Atuh jadi. Can mulai kiai na can datang. Emang kamarnya teuing emang aing ngasuh. Atuh jadi rariweuh di jero masjid. Marbutkeun paisan kosong. Untung aya RT ka Pak Imaran. Sugan teh RT rek ngimaman, malah pengumuman. Bapak-bapak pantes ieu imam diantos teu aya, bi aya kabar bahwa kiai nuju teu damang mencret berat. Kumargi imamna teu aya kapaksa magrib kanggo wengi ieu ku sim kuring sementawis diliburkeun. RT goblok. Magrib libur. Rasan tereh kiamat eta mah teh. Sok siapkeun regenerasi imam. Mantak ibu pak, maaf, lamun urang gaduh murang kali aya di pasantren, istiqomah di pasantren kudu bunga, itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Lamun aya di dieu barudak santri, ulah gengsi jadi santri, kudu bangga. Ayeuna urang teu dipalire jadi santri, kadang diledek, dihina, dipandang sebelah mata kita jadi santri. Lamun teu istiqomahkeun di ayeuna urang cicing di pasantren, yakin dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Saksian ke tinggal jelema bararodo ke di akhir zaman. Mulai hanyakal tina kabodohanana, rek salat teu nyaho elmuna, rek wudu teu nyaho elmuna, maca Quran teu nyaho elmuna, datang ka ulama sepuh geus teu araraya, kiai sepuh geus teu araraya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke? Pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jaradi ulama. Syubadul yaum rijalul ghad. Santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Bagja Bu, Pak, lamun sakaratul maut rek ninggalkeun dunia, maut ngarana dikurilingan ku anak nu jago ibadah, hasil didikan pasantren. Bapak ibu bawa anak tilu marasantren kabeh, bapana sakaratul maut, anakna di bejaan, bapak gering ripuh. Datang anak nu bungsu di pasantren nyokot Quran terus diuk digireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anak nu kadua langsung ka cai wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Datang anak nu cikal terus wudu diuk gigireun siraheun bapana nu keur sakaratul maut, diangkat sirah bapana dilahun ku anakna, ditalkinan ku anak. Pak, jaga iman sing kuat, sing istiqomah, tuturkeun ieu kalimat nu diaos ku abdi, la ilaha illallah. Bapana nuturkeun keur sakaratul maut ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Les bapak maut nikmat ninggalkeun dunya mayun ka Allah sabab dianter ku anak-anak nu saroleh nu bijil tina biwirna kalimat zikrullah. Hayang teu kitu? Geus dipariksa budak bisa ngaji Quran budak, eta masalahna. Tapi rugi cilaka ibu bapak sakaratul maut digulung ku anak araredan, bapana sakarat, anak nu bungsuna kokoloyongan balik da geus ngoplos kerating deng campur jeung softtek, goblok tah budak. Bapana sakarat malakah kekeleueuhan lah bapak action, batur sakarat disebut action. Datang anak nu kadua awewe ngadon ngagandengkeun lain istighfar, ngagugulung bapana sakarat. Satu Pak, saya hampura loba dosa. Satu Pak, nyebut Pak, nyebut, nyebut Pak. Bapana mikir lieur keur sakarat aing kudu nyebut naon. Beko nyebut but. Datang anak nu cikal leuwih edan eta ngagandengkeun ngagugulung bapana. Ampura abdi can bisa nyenangkeun bapak. Geus atuh Pak bebaskeun we, bebaskeun, tong loba pikiran bapana, keun bae sawah mah ku abdi, kebon ku abdi, imah, mobil, warung kabeh ku abdi. Bapana teu jadi paeh. Malah bapana ngorejat ngadadak cager nulak cangkeng ka anakna, goblok sia, aing can paeh geus ngarampok sia. Ih, amit-amit, naudzubillah min dzalik. Rugi boga anak doraka kitu. Entak para santrenkeun budak teh supaya ngangkat derajat indung bapa dunia akhir. Ya gara-gara jauh tina agama kan tingali budak ayeuna. Budak SD geus wani gelut make celurit ayeuna mah. Beda jeung urang baheula, baheula mah urang sakola teh mawa tas, mawa buku, mawa patlot, mawa pulpen. Budak sakola ayeuna nulisna lain make pulpen, make celurit. Budak SMP wani ngabunuh, wani ribut ayeuna mah, da geus ruksak akalna jauh tina agama. Sok tingali tafakuran lingkungan ayeuna di zaman era goblogisasi ayeuna. Heeh, loba guru nyeri hate ku murid. Loba budak wani ngagebugan guru ayeuna mah. Loba kolot nyeri hate ku anak. Teu saeutik anak maehan indung bapak ayeuna, leres teu? Jauh didikan agama. Beda jeung baheula urang. Boro-boro ngadenge ngadat indung bapak, karak ngadenge sora dehem ngadegdeg urang mah sieun. Rek ngaliwat ka jero imah, panto kahalangan emak jeung bapak di tepas imah, baheula mah panggung saung panikmat imah teh. Rek ngaliwatan kahalangan, mak pak calikna geser saalit abdi bade ngalangkung bisi kadupak ku abdi, nikmat hate kolot ningali akhlak mulia budak kitu. Budak urang kitu teh ayeuna ngaliwat. Sebuah perasaan budak ayeuna mah. Indung jajalanan pura-pura teu neuleuh main seret mereka nyungsep indungna. Bapak ngajepat di tengah imah dilengkahan sia gua jeleng. Ngalengkah kagok nincak beuheung bapana mah ningek. Anak jurig sugan eta. Geus nincak beuheung bapana molotot ka bapana lain menta hampura. Bokap sih, bokap. Teu nyambung. Sia dahar jeung pinang. Kaluar tina bibir jadi bokap. Trojol indungna ih nyokap. Datang ninina ah nyokep. Trojol akina ho nyakop. Riweuh bahasa ieu. Loba kolot nyeri hate ku anak leres teu? Leres teu? Tak doakan anak urang sing saroleh solehah, amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Jadi tidak peringatan teh naon cenah ibu tadi? Poho deui. Aya nu diinget-inget, aya nu diingetan, nu katilu tina memperingati aya nu boga ingetan. Saha? Para panitia nu ngayakeun ieu acara, tandana para panitia masih keneh boga ingetan. Inget kana jasa-jasa Kangjeng Nabi Muhammad. Pamit aya jasa perjuangan Nabi Islam moal nyampe ka urang leres. Atuh wajar satahun sakali urang ngagungkeun Rasul Rajabna, Muludna, Muharramna, wajar. Naon sababna? Nu diperingati ku urang satu-satunya manusia yang paling besar jasanya kepada kita. Jadilah orang yang baik. Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Betul? Sing bisa nyieun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Leres teu? Leres teu? Leres teu? Atuh kitu urang teh. Lamun urang teh aya cintana Nabi, maaf Bu, Pak. Rasaan hina urang di hadapan Allah. Ieu cirina kamuliaan umat Rasulullah teh dibandingkan jeung umat nu sejen, urang teh gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi ka urang. Aya syafaahna. Urang ngandelkeun kamuliaan di hadapan Allah, ngandelkeun salat urang, maaf, tahu diri urang mah salat. Boro-boro nyampe khusyuk urang mah salat tumaninah ge can bisa. Jujur, jang si Asep Mubarok ieu mah. Ari ibu mah geus khusyuk. Bawaning ku khusyuk nepi ka poho geus rakaat sabaraha ieu teh. Atuh lain khusyuk ngahuleng si eta mah. Lamun ngukur kamuliaan urang di hadapan Allah ku salat urang da leres teu sok tahu diri urangna. Salat kualitas salat urang boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa. Bapak berjamaah Allahu Akbar soca lain melotot kana tempat sujud bapak mah lain. Mapayan samping batur di hareup. BHS mahal. Dawa di morge alus Allahu Akbar. Tapi da bejana mahal sarua. Ah, gajah duduk sami Allah. Keur salat jadi ngawirid di samping. Lamun ceuk malaikat dibebaskeun, ah geus ditajong jalma nu salat kitu. Ceuk malaikat balanjana di toko mana euy. Keur salat mah paya samping batur. Ya Allah, panon kaganggu urang mah bener teu keur salat. Cepil kaganggu. Maaf ibu lamun salat Isya lain gara-gara adzan Isya ibu mah lain gara-gara iklan. Ku anakna geus dibejaan. Ma adzan Isya lila Isya mah waktuna. Ieu nyaah keur raramena heula. Ke ari iklan teu salat Isya teh ari dar we iklan karak ka kamar salat. Anakna ngomandoan hareupeun TV. Ma iklan ge seueur cenah. Tenang da iklan lila. Geus meunang 3 rakaat anakna ngagoak hareupeun TV. Ma mulai. Allahu akbar sami Allah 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 Allahu akbar attahiyatu. Assalamualaikum assalamualaikum. Cium loncat langsung. Gua jeleng anakna katilihan dina bangku. Remote direbut tina leungeun anakna ditakolkeun kana sirah budak. Da ku budakna dipindahkeun ka si Tayo heula. Amek-amekan ka anakna pindah-pindah wae sia oh hanca raramena. Salat hancur wiridan lapur hulu budak genjur. Kaganggu cilik. Irung kaganggu. Tak wayahna imah deket masjid waktuna salat lohor asar wayahna ulah ngagorengan lauk asin. Mebes ka masjid haseupna. Bisa anu keur salat lohor lapar candahar seng haseup peda. Nu salat murilit langsung aduh. Cocok na jeung jengkol. Gara-gara liang irung. Komo liang handap. Maaf jujur pasti anu ngalaman keur salat berjamaah nahan hitut hayo. Ayo. Ek dibatalkeun nya ah sarokaat deui. Teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang. Tungtungna mah eta makmum ambek-ambekan di tukang geblek imam lila-lila teuing ieu teh. Atuh imam teh nyaho sia rek hitut. Ari imam mah nyantai wae ngimaman. Eta nu nahan hitut mah. Lah, sok ngagerebeg awak. Aya siap pernah rumasa. Mantak dibahas ge kuring ngalaman ho. Nahan hitut mah. Ambek-ambekan. Ya Allah, hari imamna lambat dan geus sepuh. Allahu Akbar, eta ruku Masya Allah bujur mereka nyengsol. Da sieun ngabelenge. Ditahan eta hitutnya ah sarokaat deui. Kadepruk sujud makin nonggeng nilep eta bujur. Ini empot-empot sieun ngabeledag. Dar tahiyat diuk meni grebeg. Der imam dihareup assalam joger nembak astagfirullahaladzim. Jadi ngarubah aqaid sia teh. Ai salat teh diawali ku takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku hitut. Atuh salam heula assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah geus teu kuat mah luncat kana bedug jeger tembakeun. Jauh rek mudah kahusuan salat urang tumaninah ge can bis. Paling Pak Haji Bu Haji tah nu geus ngalaman salat ceurik teh di mana? Di Mekah. Jujur komo nu kakarak mah ka Mekah nyurucut ningali Ka'bah nangis. Dar imam geus mulai ngomandoan di haram. Komat geus dikumandangkeun. Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Mulai imam ngomandoan di hareup. Stop. Wa'tadilu sawu sufufakum, luruskan saf. Allahu akbar. Bilal milu ngagoak. Allahu akbar. Teu saeutik nu salat nyerucut Cipanon ngadadak poho kana ongkos. Da batin nikmat nguping suara imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tenang. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tenang, imam maca Yasin eueuh nu reuwas dan nikmat suarana. Coba di dia maca Yasin magrib imam. Yasin. Makmum calangap di tukang, wah Yasin. Lila diuk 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 diuk. Di Mekah mah nikmat. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Nikmat. Nah, punten ka saha, ka Bapak Abbas, Ibu Nanan, terus Angkoto Hari, Ibu Sarah di blok Salamanggu. Insyaallah tahun ieu rek berangkat jadi tamu Allah. Selamat menikmati ibadah di sana. Karasa nikmat. Haji umroh teh ibadah capek, ongkosna mahal, resikona nyawa, tapi aneh teu aya nu kapok. Sabab naon? Aya nikmat batin. Karak ningali haram na ge komo nu kakarak. Bray. Di hotel berangkat ke masjid, wow di halaman haram kuring kamari keur ngabimbing. Aki-aki gigireun kieu. Disangka ku kuring wiridan. Oh geuning mewek. Ceurik. Kunaon bah? Loba dosa. Kuring ge loba. Yang haji naon? Masjid Haram mana? Ieu hareupeun. Disangka hotel. Kakarak. Ka'bah na di mana? Di jero. Aya keneh atuh aya. Ih, geus loba tatanya aki-aki ah. Nikmat. Resiko nyawa ongkos mahal tapi teu aya nu kapok. Mantak urang dia sing nararasip na teu acan ya. Hayang ka ditu hayang. Entos daftarna acan. Rek saha nu mawa mimin? Hayang ka ditu daftar henteu atuh moal berangkat teh eueuh daftaranana. Nyopan duitna teu boga Asep. Lamun rumah sacan aya duitna heulakeun daftar ka Allah. Allah nu gaduh Mekah Madinah. Bukan orang kaya, banyak orang kaya yang enggak nasib. Duit loba, imah gedong, mobil balatak, mewah, toko di mana-mana, diajak ke Mekah engke wae, maot ngejemput manten. Allah yang punya Mekah Madinah. Bahkan dibalik, loba jelema sangsara, tapi geus nasib bisa haji bisa umroh. Di mana bae jalan rezeki ku Allah digampangkeun. Da Allah nu gaduh Mekah Madinah. Leres? Tetangga kuring tahun kamari hajian salaki pamajikan imahna reyot tina pilik, pan teu kaharti ku akal, ku logika di mana syariat. Tapi bungah sim kuring alhamdulillah di tepungan ngajual sawah kamari Kang, henteu teu boga sawah. Ongkos duaan jeung si Ece eta ngajual kebon, teu boga kebon. Atuh syariat di mana? Da hakikatna Allah bener syariatna aya, aya. Di mana ongkosna? Ya alhamdulillah, ya budak awewe hiji-hijina dikawin ku aki-aki. Cicing dengekeun heula. Aki-akina bos limbah, beunghar jutawan, atuh diberangkatkeun indung bapana jadi haji ayeuna. Jadi hakikatna izin Allah. Hayang ka ditu hayang bikeun budak ka aki-aki. Ya Allah, sing nararasib bisa berangkatnya. Di mana bae jalan rezekina sing digampilkeun ku Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Lamun lain gara-gara salat Asep, gara-gara naon urang mulia di hadapan Allah, mungkin gara-gara puasa Ramadan jauh keneh. Puasa Ramadan urang boro-boro nyampe khusus, sil khusus nyampe khusus ge can bisa. Puasa Ramadan urang mah karak kualitas umum, naon umum teh mampu nahan lapar haus wungkul. Panon masih keneh maksiat. Mudah-mudahan dihampura kekurangan ibadah-ibadah urang ku Allah. Lamun gara-gara puasa bener gara haji umroh, maaf Pak Haji Bu Haji punten. Jauh keneh kana mabrur teh urang teh. Balik ti Mekah karak boga kopiah bodas. Balik ti Mekah karak meuli gamis. Urang teh ngarasakeun ceurik teh salat teh di Mekah we unggul hareupeun Ka'bah ceurik. Nah ai balik ti Mekah datang ka lemur ka di eta haji salat henteu ceurik deui. Pertanyaanana, kemana air matamu Ji? Geus beak di Mekah barina. Maaf, ceurik teh maca sholawat keur jarah ka Nabi asup ti babus salam ka raudhah ka makom Nabi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Nyerucut cai soca. Balik ti Madinah datang ka lemur eta haji sholawat henteu ceurik deui. Subhanallah. Aing geus gara-gara naon atuh urang mulia di hadapan Allah? Jawabanana ngan ukur hiji, gara-gara aya cinta na Kangjeng Nabi Muhammad. Aya syafaah na Kangjeng Nabi Muhammad. Yuk urang raih ieu cintana Nabi. Kunaon Asep? Hiji, birrul walidain, muliakeun indung jeung bapa. Sabalikna jelema nu sok ngaruksak, anu ngaruksak lahir batin indung bapa, ngaganggu kana perasaan hati indung bapa, doraka ka indung bapa, maot teu kaburu tobat, maaf, sok sanajan rajin salat fardu sunat teu haji umroh tiap tahun, eta jelema moal meunang syafaah gara-gara nganyerikeun hate indung jeung bapa. Kadang-kadang ngamuliakeun indung teh bapa dengan ukur satahun sakali we jelema ayeuna mah, budak ayeuna mah. Kok ka indungna mah kumaha aya hari ibu segala rupa ayeuna mah geuning. Tanggal sabaraha eta teh? Hari ibu. Desember kan non? Hah? 22. 22 Desember. Atau 22 Desember hari ibu. Teh nyaho lagu jelema kitu teh. Ngamuliakeun indung satahun sakali. Tiap tanggal 22 kos nu heueuh status meuni capek maca. Oh ibuku, kaulah segala-galanya tanggal 22. Ku indung dijawab, iyalah segala-galanya. Nu nyuci aing, nu ngasuh anak sia aing, nu masak aing, segala-galanya. Budak doraka. Ya Allah ya Rabbana. Jeung aneh make tanggal 22 teu nyaho lagu jelema kitu teh. 22 mah hari ayah. Kos nu teu sakola wae. Di sakola baheula aya lagu satu-satu aku sayang. Tuh ibu mah satu-satu, dua-dua. Nah ayah dua-dua. Kudu make di aku ku awewe. Rek ngamuliakeun indung bapa mah tong satahun sakali neng bager geulis kasep tah unggal poe unggal detik menit muliakeun indung bapa. Lamun hayang boga derajat insyaallah berkah aya di dinya. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sade cenah nu bakal menang cinta Nabi teh jelema sok betah diuk di tempat ibadah. Kolot-kolot urang baheula musala reot tina bilik betah bapak urang can waka balik ka imah can beres salat isya mah. Nah masjid geus dikeren-keren karpet pakandel-kandel eueuh nu betah diuk ayeuna mah. Teuing DKM salah meuli karpet. Atuh karpet ateul dibebeuli renyem kana bujur. Neangan peserta wiridan ge hese ayeuna mah. Baheula mah betah indung urang bari imah panggung saung tina bilik disangan kolentera da can aya listrik. Can kaluar ti kamar lamun can beres salat isya. Kaluar ti kamar teh geus beres salat isya. Ngadaguan salaki balik ti musala, ngadaguan anak balik ti kiai ngararaji. Baheula mah kitu. Anu mah geus eueuh nu betah di kamar ibu-ibu. Assalamualaikum gajel ngelain kana tas beh remote ayeuna mah. Ayo belajar ayeuna raih cintana Kangjeng Nabi hasil rajaban betah di tempat ibadah. Bahkan ayeuna mah tibalik malah kosong tempat ibadahna. Benar. Tak pantas Allah negor loba musib, loba musib, loba jelema geus doraka ka indung bapa, loba jelema geus jauh jeung ulama, loba jelema resep nyieun masjid tapi mungeusian leres. Bahkan loba para pemimpin hianat ka masyarakatna. Benar teh? Leres teh? Tak datang musibah di Indonesia sabab anu ngondang, anu ngadamal nama Allah. Nu ngadamal gempa Allah, nu ngagerakeunana, nu namplokeun cai laut jadi tsunami Allah yang menggerakkannya. Gunung sing beledag Allah dengan kekuasaannya. Ngan eta kabeh anu ngondang. Logikana kieu budak leutik ceurik yang hareup ka bapana, cek bapana konon ceurik yang dicabok pak ku saha? Ku si Aa, ku lanceukna. Nah lanceuk maneh make nyabok, HP si Aa dicekel ku ujang rag-rag beulah kana batu. Wajar. Nu nyieun cabokan lanceukna, tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina. Nu ngadamal sadayana kajadian di alam Allah dengan kekuasaannya, tapi ada yang ngundang. Siapa? Orang yang sudah sombong kepada Allah. Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati waktu ceramah di pondok santri, nah catatan sejarah dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegor ku bencana. Lamun eta nu ngondang bencana geus aya di Indonesia. Santri naros, saha Syekh nu ngondang bencana di Indonesia? Hiji, geus loba jelema sombong ka Allah. Ngangkat besi mah 50 kilo diangkat ku leungeunna kuat, beas 2 karung dipanggul ku patak-takna kuat, tapi engke loba jelema geus teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu mah beban kiloan ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, subuh 2, lohor 4, asar 4, magrib 3, isya 4, loba jelema geus teu karuateun. Hiji tanu ngondang. Saha deui Syekh nu ngondang bencana? Loba pemimpin sarakah. Memeh naik nu dipake politik nempo kanu laleutik, geus berhasil di luhur nu dipake politik nipu kanu laleutik. Leres? Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, anu seubeuh-seubeuh. Tak kitu. Ya Allah, sadai saya nu ngondang bencana, loba umat Islam geus ngahina kana amalan-amalan ibadah ulama-ulama soleh. Anjeun teresep tawasulan mah cicing we tong ngaharamkeun, anjeun teresep muludan rajaban cicing tong ngaharamkeun. Bener? Silakan beda, tapi yuk mampu menghargai bisi tegoran ti Allah datang. Da ieu teh pagawean ulama-ulama soleh baheula nu kieu teh. Ku urang diteruskeun sabab Rasul wafat teu ngawariskeun harta jeung jabatan, tapi Rasulullah wafat ngawariskeun ulama. Leres? Sadai saya nu ngondang bencana di Indonesia, loba jelema resep nyieun masjid tapi mungeusian. Sadai saya nu ngondang bencana di Indonesia, loba jelema geus resep ngasupkeun barang-barang riba haram kana jero beuteungna. Antak pantes disindir ku Mang Haji Roma Iraha. Irama. Bang Haji Roma eta favorit kuring baheula keur di Kobong kuring. Lamun tatangga pasantren aya layar tancap, kuring sok kabur ti pasantren. Nama ke kabur sabab ngawal anak ajengan. Anak ajengan hayang nonton film. Ngasep mantur hayu da aing ge beuki. Baheula layar tancap di sawah geuning nya. Ai filmna teu jauh ti Dono, Beri Prima, Susana nyeblorong, terus Roma Irama. Satria bergitar. Oh, ingat eta oma naik kuda gitarnya. Jring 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 jring. Eta musik oma cicing dengekeun. Jring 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 jring. Jadi kana nyiloro kidur eta mah. Oma naik kuda. Bijil tertak tertak tertak. Sora naon eta? Kuring. Pelecehan ibu-ibu. Astagfirullah. Ya dengekeun ece, dengekeun, dengekeun. Kuring peuting deuleu yang ngaji nyaritakeun nu bieu. Nyaruakeun sora kuda. Sora naon eta Bu? Sora Asep Mubarok nyarupaan sora kuda. Ai di dieu mah lain kuda. Sing ngadu dendam awewe ka aing. Lumpat omana kuda. Prutak prutak prutak. Ayo saya nyebut kuda deh. Ditembak oma ku penjahat. Kena kana sukuna getihan, diusap ku oma. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Assalamualaikum. Weh, oma mah jeung penjahat ge assalamualaikum wae. Oma lumpat deui. Trutak trutak trutak. Aya awewe nyebrang. Kau kah itu Rika? Titin. Oh, Titin. Ternyata aku salah Titin. Terima kasih Titin. Assalamualaikum. Oma. Oma didatangan ku jamaahna. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Oma lamun aya nanaon teh sok nyindiran make lagu oma mah. Cek mah oma kieu kunaon loba musibah di Indonesia. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin sarakah, benar? Di zaman sekarang eta ciri oma. Oma lamun nyanyi ujungna muriang. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul. Henteu tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kur duaan. Lamun geus nginjem duit, oh, mana jadi kadinya dinya eta? Ka tukang kredit atawa ka rentenir, nginjemna 1 juta, ngembalikeun 2 juta, pajarkeun mah ngomongna nulungan, padahal mah nyiksa. Riba haram. Hati-hati. Maaf, santun kuring bebas geus nyaritakeun. Bisi aing di akhirat ku malaikat didudut. Asep kadi sia. Waktu ulin cek ka Majalengka, loba nu riba ku sia diantep teu dibejaan. Gusti entos dibejaan. Nu bener? Ih serius. Keur ceramah di Salamanggu. Oh. Man eta jelema na ngeleyen. Oh, berarti sia salamat Asep. Ya jelema lelepkeun ku aing. Ulah dianggap sepele. Kullu lahmin nabatam minal haram pannaru aula bih. Saur Nabi, lain cek si Asep. Setiap daging getih nu dicitak tina kadaharan hasil riba maut teu kaburu tobat, maka di akhirat diganti eusi beuteungna ku Allah ku seuneu neraka. Ah, teu percaya, njung ti heula. Mau HP ka ditu. Sok geura tobat buru-buru. Bisi datang teguran manten. Mumpung diberi kesempatan ku Allah, sing paranjang umur sadana. Sing dibebaskeun tina azab Allah, sing disalamatkeun ku Allah tina siksa-siksa alam barzah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Kabablasan ya Allah. Ah, setengah jam dulu. Jauh, cai. Ngaleut, ngaleut, ngaleut lah, ngaleut. Tong marolototan atuh. Bah, bah ngaleut lah. Aya caina abah di mana eta? Kang, pasian cai. Tilu terakhir jalma anu bakal menang syafaat Nabi, jalma anu sok resep ngabaseuhan lambaina ku istighfar jeung ngaos sholawat. Maka pangandika Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil muhtar. Daya manfaat pikeun umat akhir zaman. Sabada maca Quran aya dua kalimat bermanfaat deui. Naon? Hiji, beurang peuting loba maca istighfar, dua, beurang peuting loba maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan emang manfaat. Hapunten dina segala kekirangan. Ya tos mulai kacapean sim kuring we tadi leuwih liang Cianjur terus ka dieu enjing painten ka Sukabumi, daerah Cicurug Sukabumi. Keun bae teu naroskeun ge. Uih ti Cicurug langsung ka daerah Jampang Surade, uih ti Jampang langsung Brunei Darussalam. Lamun aya nu ngondang. Ibu-ibu kajebak ku aing. Atuh nya jang naon aing ka dieu eueuh nu wauh. Nu ngondang ge eueuh rek nanaon ngodon ngahuleng di Brunei. Mending sare di imah. Doakeun sing panjang yuswa ibu. Sing tiasa silaturahmi deui nya. Urang dia sing sehat berkah rezeki sadayana pala putra turunan urang sing saroleh solehah. Ayo urang adu Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatin ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hassil maqasidana ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arzuqna ziyaratal haramain. Allahumma arzuqna ziyaratal haramain. Allahumma arzuqna ziyaratal haramain fi hadhihi sanah bi qudratika ya qadir ya aziz, irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna dha'ifun faqawwina wa inna dalilun fa'izana wa inna faqirun fa'aghnina bil ilmi wal mal, irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir rizqana wa aksir amwalana li zadil ibadah wa li ziyarati ilal Makkah wal Madinah fi kulli sanah bi qudratika ya qadir ya aziz, irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ya Allah hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. هدانا الله وإياكم أجمعين. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.